dihakan karena baju dihakan ku anak orang jadi nanah jadi getih haram ngaranna makruh ngaranna cek baduy ge haram sih kaminya soalnya hiji jelema nu kamuliaan eta liwat ti jujur jeung bener lampah parentah anu diparentahkeun ka urang sadar urang teu bisa aya ngaranna parentah ulah parentah nu kawasa parentah indung jeung bapa ge tak tutup ku urang kapake kabeh gampang ngagogoreng nu batur hadekeun heula nu urang lain kitu tah dongengna aya sejarah mah kieu nya setiap daerah setiap wilayah terbuka sejarah masing-masing jadi kadang-kadang walaupun eta sejarah batur bagus tetap ngabaguskeun manehna heula pasti pasti kan gitunya tapi jadi kalau cerita itu ya pertama awal ada manusia ada di tanah Pulau Jawa ya itu orang Wiwitan nggak tahu adanya di mana sampai adanya ini ada Wiwitan yang masih dipakai jadi pucuk umum kan agamanya Hindu bener nggak Hindu kan dulu kan Hindu Buddha kan Hindu yang paling tertua bahkan kan tapi kalau misalkan emang benar ini orang Baduy keturunan pucuk umum agamanya Hindu otomatis ada dong peninggalan bekas Hindu karena enak kadang-kadang kia maaf jadi agama kadang-kadang tuh pernah mempelajari sejarah agama mempelajarinya ajaran agama namun melalui ajaran agama pasti agama batu rusak kabeh goreng kabeh lu bagus ajaran manehna teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Karena aya sejarah mah kieu nya setiap daerah setiap wilayah terbuka sejarah masing-masing jadi kadang-kadang walaupun eta sejarah batur bagus tetap ngabaguskeun manehna heula pasti kan gitunya tapi lamun ku urang digali didasarkeun itu engke nyambung tah kapan ge salahna ayeuna kieu sejarah Garut ya sejarah Garut nah nu matak dingaranan Garut eta kan gunung Garut eta naon Garut eta are ya anu cucukan saha anu cicing di Garut gitu. Orang Cikeusik karana Ki Yarmin nu ngabukana mimiti ngaguta kota Garut Ki Yarmin kan anu ngabukana Ki Yarmin boga pamajikanna 40 hiji pindah ti dieu aya nu di Banten majikanna lain Banten pokoknya di daerah Pulau Jawa Tungtung Barat sebutna baheula lama anu sebut Bah Gojod kuburanana di Gunung Purwosari eta incurna Encu Uyutna tah lamun dihitung gitu berarti di Banten eta loba katurunan ti dieu justru ti dieu jeung di Garut terus iya tentang jeung sejarah Sanghyang Sira kayak Ujung Kulon Sanghyang Ujung Kulon kunaon eta urang Baduy eta titah dideuleut titah dijaga-jaga Ujung Kulon tapi kan kieu nya orang Baduy mimiti aya tanah jelema nu geus di tanah Pulau Jawa nyata urang Wiwitan berarti anu kaduana jeung alamna jeung alamna kan lamun ayeuna teu dirawat ku nu pangheulana ngeusi neuk saha deui nu ngarawatanana kitu baheula ayeuna kieu urang boga anak 3 pasti dititipkeun anak ngurusan kolot eta ka dulur nu pangkolotna pasti gitu kan Pulau Jawa eta liriwat raga manusia cik dongeng cik dongeng eta kudu diurus ti hulu nepi ka suku orang Wiwitan mata kan orang Wiwitan mah lumpur Lapindo bae ditehangkeun kan itu Gunung Merapi bae betus ditehangkeun kan itu jadi katitipan baheula cik nu dititipkeun anak nyiptakeun kana sebutkeun nama cai jeung bumi dititipkeun ka orang Wiwitan zaman anu panggeulana aya katitipan nu hade ulah diruksak karena sekarang masih dijaga Sanghyang Sira Sanghyang Tikoro
Sangyang Sirah, Bucal, Huluna. Sangyang Tikoro di Bandung, Oh, Sangyang Tikoro, iya di Bandung. Sangyang Bujal atau di Jawa Tengah, Sangyang Dampal di Jawa Timur, Surabaya, Sangyang Dampal, Pulau Jawa berarti. Pulau Jawa, Lir Iwat Raga, Raga manusia. Itu kan nggak boleh lewat laut tuh. Benar ya? Jadi yang nggak boleh lewat laut, nyebrang laut. Ya orang mau di dalam teman. Oh, baru dalam ya nggak. Tapi baru luar boleh katanya. Sabarna orang mau di dalam dicarek mah dicarek. Carek, cuma ayah udah maksakan gitu. Jadi kan sebutkan tulang pernah punggung, kembali juga. tulang punggung eta, sebutkan Gunung Kendeng ayah teh di ujung kulon nepi ka Surabaya, ayah kan? Jadi ya, doang. Ngagenteng Gunung Kendeng, mah terowongan di Bandung ke Gunung Kendeng, terowongan kereta Bandung Gunung Kendeng. Jadi Gunung Kendeng eta lain di dia doang. Ngagojod kan, kieu sampai ke laut timur. Oh, disebut Gunung Kendeng teh Gunung Kendeng sebenarnya. Gunung Kendeng. Coba ti ditunya. Tah, aya ge lembur dia mah Gunung Kendeng. Aya Gunung Kendeng. Jadi kan Gunung Kendeng mah di ujung kulon urat Gunung Kendeng. Terus sampai ke Pasar Kupa urut Gunung Kendeng. Gunung Liman urut Gunung Kendeng. Citorek kadituna urut Gunung Kendeng. Bogor urat Gunung Kendeng. Bandung terowongan kereta urat Gunung Kendeng. Berarti Gunung Kendeng ngalojot. Gunung Ngedeng yang tidur berarti. Seluruh Pulau Jawa. Jadi tidur yang gunung yang. Ya, jadi kan di ujung barat tapi ke ujung timur itu Gunung Kendeng eta terputus. Sok air. Hulu cai weh, lamun tiba di Gunung Kendeng kan itu palinna. Lamun tiba di Gunung Kendeng tiba dian ka dieu. Nu aya hiji-hijina di Pulau Jawa cai ngalangkahan Gunung Kendeng kan aya hiji-hijina. Ngaranna Cilangkahan. Di dia. Tah di Pasar Kupa. Cilangkahan. Jangan teh wahangan Cilangkahan. Apa kawan? Apa? Cilangkahan Pasar Kupa tadi si Lebak Siuk di Cigemblong. Contohnya Cilangkahan maling bi. Iya. Oh iya. Rumah nenek kan di situ di mana? Cilangkahan. Itu muara kan Cilangkahan atau di Sukahujan kan? Saat akan suka hujan. Ya jembatan. Tapi huluna di Jaka Cirinten. Kacamata Cirinten. Jadi nyebrang gunung Kendeng. Nyebrang. Eta ngaranna Cilangkahan, eta gara-gara ngalangkahan Gunung Kendeng. Namanya Cilangkahan tuh. Gara-gara Cilangkahan eta ngalangkahan Gunung Kendeng. Oh, Cilangkahan di mana-mana. Jadi kan kieu gunung. Lamun tiba dia gunung ka dieu, lamun tiba dia gunung ka dieu kan sae mah. Iya, bener. So, ayeuna Ciliman ka dieu, Ciara ka ditu. Ci ujung ka dia. Ci ujung ka dieu. Cimadur ka ditu. Iya. Gitu mereka gitu. Terus di sekitar Cianjur kan Bogor Cianjur kan jongkol. Tak aja nuka ditu kan gitu. Berarti kabeh di momen lagi. Gitu Bang. Berarti disebut Cilangkahan teh ngalangkahan gunung. Tenang. Eta cai na hiji cici beureum huluna tah. Berarti orang Badai nyebut kabeh ka ditu ke Gunung Kendeng we. Gunung Kendeng. Ka ditu tuh Gunung Kendeng bae. Gunung bae. Abel lamun gunung di Pandeglang gunung ieu. Gunung Karang. Atau lain eta. Gunung mah gojot bae ka dieu bae. Oh terus nu kieu gitu. Oh sampai ka ditu sampai Sukabumi segala. Gojot bae tah. Ngabajel bae. Ini dimulai di dia. Paneta di mana? Lamun di Gunung Kacana turun kan ke jembatan. Naik ke gunung kan nya lumur Gunung Kendeng ya. Nah, eta banceng terus ke Pasar Kupa, ka ditu ka Cigemblong. Nah, batasna Cigemblong jeung Cirinten eta Gunung Kendeng. Kabeulah dua. Eta nu kabeulah nu aya cai Cilangkahan. Mau nanya apa lagi mumpung di sini? Mau nanya ini Pak, kalau Baduy itu di sini udah dari kapan? Apa pertanyaannya males ya? Kalau dari kapan saya nggak tahu. Soalnya lahirnya baru beberapa tahun. Tapi kalau cerita ya tadi saya orang tua. Jadi kalau cerita itu ya pertama awal ada manusia
ada di tanah Pulau Jawa ya itu orang Wiwitan, nggak tahu adanya di mana tapi adatnya ini adat Wiwitan gitu. Yang masih dipakai gitu. Sebelum ada agama Hindu atau Buddha sebelum. Iya, makanya tadi dibahas juga gitu masalah kebanyakan kan di luar tuh diakui orang Baduy itu keturunan Pucuk Umun, sedangkan hanya kebanyakannya biasanya nggak dijawab. Cuma emang sinkron, jadi Pucuk Umun kan agamanya Hindu, bener nggak? Hindu kan, dulu kan Hindu Buddha kan, Hindu yang paling tertua bahkan kan. Tapi kalau misalkan emang benar ini orang Baduy keturunan Pucuk Umun, agamanya Hindu, otomatis ada dong peninggalan bekas Hindu. Kayak mungkin Walat masih make, gitu kan? Iya. Berarti kan enggak kan? Emang ngatur dari dulunya udah begini, bukan keturunan dari apalagi Prabu Siliwangi. Gitu. Itu kan yang jadi banyak yang pengen tahu tentang itu sebenarnya. Kalau yang pengen tahu tentang itu. Kalau asal usul kami kan sebenarnya tidak memungkiri kami itu turunan dari mana gitu kan. Iya. Tapi secara geografis memang di sini pertama kali gitu. Yang orang Wiwitan itu, Pak. Iya. Secara geografis gitu, maksudnya di sini gitu. Iya, ada di lereng Gunung Kendang. Di lereng Gunung Kendang. Lereng. Jadi mustahil kalau misalkan di sini keturunan dari kerajaan Prabu Siliwangi atau Pucuk Umun sama ya. Iya. Pucuk Umun yang Prabu Siliwangi Eta keneh kan? Eta keneh, cuma pasti ada peninggalan minimal tuh ya adatnya lah. Adatnya ya. Nah, gitu tahu. Kayak Mirip mungkin, gitu kan? Mirip lah, ayam masih tersisa lah gitu. Iya. Cuma kan ada yang mati dibakar gitu kan, minimal seperti itu gitu. Karena kayak kematian ini sama kayak orang Islam, Dikubur gitu. Dikubur pakai kapas juga, pakai kain kafan boy gitu. Kafan juga gitu tuh. Sama kayak Islam. Justru Abi malah kepikiran emang keturunan Nabi Adam cuma berkembang gitu. Abi kepikiran tadinya malah justru. Ya memang eta. Tadi kan bukan ditipon teh ya. Iya. Kami kan emang menurut kepercayaan orang Baduy dia kan keturunan Nabi Adam langsung gitu kan. Kalau baru kami eta teu bisa dikembangkan, teu bisa ngembangkeun, kami yang bertahan. Kalau kita kan udah ada nabi terus ke Nabi Muhammad kan gitu. Sedangkan ajarannya sama, kayak kematiannya sama, sampai 7 hari juga. Iya. Itu yang sebenarnya harus digali. Cuma kadang-kadang orang Baduy juga nggak mau seterbuka-terbukanya, bener tuh kan? Karena memang ayah harus ditahu, jeung ayah nu teu kudu nyaho. Cuma kami nu nyaho gitu. Itu. Jadi kadang-kadang, nah tadi lewat mungkin salah sahijina nu kadang-kadang orang itu akhirnya bisa menyimpulkan bahwa orang Baduy itu gitu karena tadi kekurang terbukaan gitu. Dan mungkin nanya deh ke lain orang tepat mungkin gitu, bisa nanyakan sapoe hasil lebar buku. Iya. Ya kan banyak yang buku udah disahkan tuh bahwa Baduy itu begini tapi buktinya tidak ada. Itu yang menurut Baduy itu keturunan Pucuk Umun itu kan banyak bukunya yang udah menjabarkan, udah disahkan bahkan kan. Iya. Tapi toh kita lihat fakta di lapangan lah, kita yang walaupun ibaratnya ngalam baru beberapa kali ke Baduy udah kan lihat kalau misalkan mereka mau keturunan Hindu dari sisi mana ya, peninggalannya mana gitu. Terus prakteknya mana? Sedangkan orang Baduy nggak ada ibadah makanya. Sama sekali nggak ada ibadah. Nggak ada ritual ibadah gitu. Nggak ada itu, cuma berdoa mungkin ya. Berdoa ya. Cuma berdoa. Kan zaman dulu juga Nabi Adam juga sama kayak gitu kan. Belum ada seperti itu. Baru diajarkan setelah kesini. Ada ini, ada itu. Tapi sunat udah dipakai dari dulu. Iya. Gitu. Mungkin baru ngobrol mah agak bingung. Karena sering nanya gitu. Oh gitu. Tapi kalau ngomong nabi kan sama kayak sekian abad kan. Iya. Berarti menganggap Nabi Adam itu siapa kan? Nabi. Maksudnya Nabi aja. Iya, Nabi sih. Nabi leluhur kami. Nabi leluhur. Sama kayak kita percaya juga kan Nabi leluhur juga tetap. Cuma kita udah berkembang, mereka yang nggak mau berkembang. Pengen menjaga adat itu justru gitu.
Kalau berdoa ke siapa? Ke leluhur. Kakak leluhur. Soalnya di dia ge cerita Nabi Muhammad itu boga kami ge. Oh enggak. Boga sebutan cerita Nabi bungsu. Nabi bungsu. Tuh. Tapi mengakui kalau Nabi Muhammad itu adalah nabi terakhir. Iya Nabi bungsu ngaranna. Kami ge diceritakeun eta. Kami ge terus kami nya. Maaf ya, mah kami ge cocokan apa dongeng. Sakian nabi eta ku kami dicaritakeun kami ge nyaho Nabi ieu lalakonna ieu Nabi. Aya ngina. Nabi Isa, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Nuh kami ge ngarti. Ya Nabi ieu lalakonna ieu, Nabi ieu lalakonna ieu, Nabi lalakonna Nabi Muhammad lalakonna ieu. Nabi Muhammad ge ditinggalan ge di dieu ge ai. Apa? Dongeng nah gitu. Gitu bae, dam. Cek sejarah dongeng mah gitu, jaga mah di akhir zaman ngumpul deui. Ngumpul deui Nabi misalkan ge. Di akhir zaman mah carita mah. Memang benar ya. Bener teh. Cerita gitu teh. Jelema nu doraka ti Adam ka Nabi Isa nya ka Nabi Nuh. Lamun agama Islam dipulung ke Nabi Muhammad, tanggung jawab nih. Kan gitu kan? Iya, syafaat itu. Syafaat itu. Kumaha gitu, terima itu. Iya benar. Nah, berarti kan bagian Adam. Bingung. Di alam akhir eta. Sekian ribuan tahun. Kan ada lagunya, lompat sakabeh jalma. Kalau saya dulu belajar sekolah agama, lompat naka Nabi Adam penerima lompat ke dia sapaatna. Tapi dong. Ya gitu, dong gitu. Iya di kami. Sama kita diceritain lamun agama Kristen meureun katuka ada bisa ke eta aya cerita nanti sarua. Ya kami geboga enak gal cerita. Nabi Sulaiman boga laut boga manu. Benar. Iya. Ya. Binatang gitu. Nabi Muhammad jeung Nabi Isa jeung Nabi Adam anu boga jelema. Wah, kadang-kadang masuk ayat ieu nu nganggap bahwa orang kana keseta teh nyaho ka nabi hiji-hiji nah atuh kami ge ka mun dicaritakeun sok dipapai. Emang diajarkan? Atuh ya bener. Maksudnya ka budak letrika. Ka budak letrika wajib diajarkeun tah ngan ulah dikembangkeun kitu kami malen butuh berkembang gitu kali butuh ngabogaan gitu. Cuma hanya dia doang. Soalnya dipercaya moal ku batur, kuno loba mah. Soalnya enak kadang-kadang kieu. Maaf ya di agama. Kadang-kadang tuh pernah mempelajari sejarah agama. Melajarinya ajaran agama. Lamun melatari ajaran agama pasti agama batur teh rusak kabeh. Goreng kabeh, nu bagus ajaran manehna. Padahal lamun di sejarah agama sakabehna nu goreng. Sok nu mana nyiptakeun agama goreng saha geura? Aya agama murtad, aya agama musyrik, kan? Aya agama ajang pulang ka neraka, kan? Kabeh jeung gasol jeung kahadean. Anu musyrik jeung doraka mah sifat jelema anu teu bisa ngalampahan demi parentah ku agamana. Mata urang sok aya ngadenge ustadznya kadang-kadang sok hayang seuri tapi emang uluna gitu. Iya. Jadi kan kadang-kadang musyrik eta disuguhkeun ke agama lain. Padahal eueuh nu nyiptakeun agama musyrik. Soalnya sapanggih iya orang pernah, jeung Hindu pernah, jeung Buddha bukan wawu, jeung Kristen Katolik orang kan hiji. Setiap ibadah eta titah ngajalankeun hirup nu jujur ka alam lalampahan nu endah. Soalnya orang kudu pulang ke alam surga. Eueuh eta ieu urang kudu kieu jah cina pulang ka neraka eueuh. Jeung eueuh nu nyebut jelemana musyrik. Di agama mah. Tapi lalampahan jelema loba anu musyrik. Gitu kan. Musyrik eta lain ajaran agama. Eta perilaku jelema lamun cik kami. Perilaku. Soalnya doang kada haram. Saha nu ngaharamkeun kana
beas aya teu Oh, eueuh tapi lamun beasna benang maling haram. Berarti kelakuanna bener ya. gitu we contohna lah. Sok saha nu ngaharamkeun kana roti ieu eueuh kan tapi lamun dikempit dina warung batur dibunyikan karena baju dihakan ku anak orang jadi nanah jadi getih haram ngaranna makruh ngaranna Cek baduy ge haram sih namanya soalnya hiji jana jelema nu kamuliaan eta eueuh liwat ti jujur jeung bener lampah parentah anu diparentahkeun ka urang sadar urang teu bisa aya ngaranna parentah ulah parentah nu kawasa parentah indung jeung bapa ge tak tutup urang kapake kabeh gampang ngagogoreng nu batur hadekeun heula nu urang lain kitu tah dongengna